Baik pemirsa, ayeuna abdi bade ngasihan ti rekomendasi tempat wisata anu aya di Kota Bandung. Anu pertama lokasina di Lembang. Tempatna enak, tiis, langsung wae aya rekan abdi nu tos aya di ditu nyaeta Dirga. Assalamualaikum warahmatullahi Sampurasun. Ayeuna abdi nuju di Lembang. Terus abdi bade kasih tahu ka barudak tempat nu enakeun bisa sareng keluarga, barudak, amang anu enakeun pokona mah di daerah Lembang. Nuana di Sejuk. Enak kan tadi? Oke barudak, ayeuna urang tanya kanu ngarope di dieu. Emang benar enak teh sih apa kumaha urang tanyakeun. Oke barudak, siap. Nah, abad ngopi di dieu. Pendapat kumaha tempat ieu enakeun teh? Enak kan diis Nakeun tiri sejuk, sejuk nongkrong murah. biasana nu di Subang di Purwakarta sakadari heula istirahat heula kopi heula Terus sering ka dia? sering Sorry. Oh, sering. barudak ya Yo, sekarang cornering kan. biasa motoran Motoran. wah gitu Ya, tapi Ujang ti man? ya tapi ngarokok cenah naon sana. Enggak, sana. Terus kan atur nuhun, punten ngaganggu waktuna. Assalamualaikum. soal Oke guys, eta pendapat anu ngopi di dia ternyata enakeun. Posisinya aya di Lembang, tempat kopina handapeun Tangkuban Perahu enakeun pisan pokona mah. Urang tinggal piunanya barudak. Tah enakeun kieu peranti ngopi tah. Oke barudak, tur nuhun. Assalamualaikum. Nah, langsung saja nu kadua. Tempat nu kadua hargana menarik. Hargana murah pisan, jadi share pengunjungna. Langsung saja ya rekan abdi nu tos aya di ditu nyaeta Ariel. Bahwa dia di atas di tempat wisata Dago Utara atas, abi bade wawancara aya pengunjung di dia. Dia atau aya pengunjung di dia, abi satacana bade teu maros sareng teu saya. Teh Anissa, asalnya dari mana? Banjaran. Oh, Banjaran. Nah, Teh Anissa kumaha tanggapan wisata di Dago Utara aja? Tempatnya enak tuh, Terus kumaha? sejuk. Oh, iya atau segitu ti abi. Assalamualaikum. Nah, anu terakhir, ieu jadi salah sahiji tempat anu paling seueur pengunjungna. Langsung wae aya rekan abdi nu tos aya di ditu nyaeta Iqmal. Abi aya di Dago. Ayeuna abi bade ngawawancara ieu. Kenaona? Kenongkrong dia. Kumaha pendapat AA tentang tempat ieu? Adem, sejuk, jauh di kota deui polusi loba udara segar di dieu mah. Nah, abad milih tempat ieu. Soalnya naheun jauh di kota tuh. Harga lagi murah. Terus kenakeun wae keur nongkrong gitu sore-sore di dieu. Oh, mohon kieu nya pendapat di AA ieu. Tenuna. Nah, Sakitu wae watati abdi Bandung. Kalayan sagala kaunikanana, nawarkeun tempat wisata anu moal kapukokeun. Hatur nuhun kana perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.